Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngageing pamarentah puseur sangkan ngahangkeutkeun jenglengan transportasi publik di daerah metropolitan. Eta teh ditembrakeun ku dirina minangka ketak mairan kamandang yen Bandung minangka kota nu leuwih macet batan Jakarta. Nalika diwawancara di Gedong Sate Kota Bandung, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun panaluntikan anu nyendekeun Bandung minangka kota nu macetna ngelehkeun Jakarta mangrupa salah sahiji usulan keur pamarentah puseur. Ceuk Emil, kitu landihna Gubernur Jawa Barat, solusi transportasi publik teu bisa ngagunakeun APBD. Ridwan Kamil oge miharep pamarentah puseur sangkan sagancangna ngamaksimalkeun waragad lebah nyayagakeun transportasi publik massal di daerah metropolitan lantaran hargana kawilang mahal. Dirina ge mere contoh harga LRT anu ngahontal 500 miliar per kilometer, turta MRT Jakarta anu nitih 1 triliun per kilometer. Transportasi publik mengemuka, dan ini sebenarnya adalah sebuah masukan kepada pemerintah pusat bahwa solusi, maaf ya, tidak hanya di Bandung, di Surabaya, di Jakarta, di lain-lain, itu transportasi publik. Lian ti eta, Ridwan Kamil ge meredih sakumna pihak sangkan milu mikiran eta pasualan, lebah nyindekeun bong bolongan anu merenah lain ukur pamarentah puseur. Masih ceuk Emil, eta transportasi publik teh lain ukur dina basis mobil tapi oge kareta. Budi Hartati, Bandung TV.